Barudak. Apa ayeuna ye? Si kami rek jajanan SD. Edisi SD soka kenehnya part 2 na ye. Kahiji si kami ngadatangan heula ta tukang cimol cantik. Pasti tinggal teh aya warnaan, alasnya naon eta si kami teh rada sieun ngadaharna cenah ti buah naga. Pas dicobaan teh geuning ngeuna guys. Jakal meuli 5 ribuan, kudu nama meuli 50 ribuan tah. Nu kadua si kami ngadatangan tukang soto. Meuli we teh 5 ribuan, bumbuna asin lada. Pas dicobaan teh lumayan ngeunang, ngan acina loba teuing jadi genyal teuing. Aya ibu-ibu tukang risoles digembrong guys, si kami teh penasaran meuli we hiji hargana 3.000. Gusti nu agung. Ieu risoles ngeunah namanya teu katulungan. Pokona mah mun ka SD Soka teang we tah si ibu ieu nya. Ikoro alias elak-elakan si kami udah tidak bisa dikondisikan. Beli we teh poci harganya 3 ribuan. Meni asa disebor ieu elak-elakan. Sungguh segar ini tenggorokan. Geus kitu teh nyamperkeun we teh tukang baso. Eueuh ka wadeg eta si kami nya masih kena deui ngabaso deui jeung ngabaso deui. Engko tah sambelan sing loba. Ya meuli 10 ribuan mending geus loba kieu guys. Jurli asina teu wawadukan. Ieu baso mending ngeunah pisan.